Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil alimil khabir alladzi dabbaral kainati bi ahsanit tadbir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul qawiyyul qadir. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyyuhul akhir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammadin al-bashir an-nadhir wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wal ashir. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah dampak dinten ke-14 sasi Ramadan pelaksanaan kuliah subuh anu dilaksanakeun ku urang dikarasakeun ku Allah, dikawasakeun ku Allah, biasa teras diikuti ku urang sadayana. Mudah-mudahan janten mutiara amal soleh nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sinareng cios nyetak pribadi urang gemblengan kegiatan ibadah dina sasi Ramadan ieu ku pelaksanaan ibadah tarawihna, ku ibadah saum Ramadana, kuliah subuhna, tadarus Al-Qur'an sareng ku ibadah sanesna. Mudah-mudahan janten wasilah cios nyetak pribadi urang janten jalmi anu taqwa. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam mugi salamina dilimpahkeun ka panutan alam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun ka sadaya jamaah, para ibu, para bapak sepuh murangkali sadayana anu sami hadir supados kegiatan urang dilaksanakeun pilusus tikawit urang tadi gugah ngalaksanakeun ibadah sahur, melaksanakan berjamaah salat subuh, sinareng pelaksanaan kuliah subuh, oge nampi aktivitas anu dilaksanakeun ku urang ngabujeng ka padamelanana masing-masing, dugikeun ka urang sonten, dugi ka wengi, dugikeun ka kulemna janten mutiara amal soleh ageng kasayan kamanfaatan barokahna. Urang sami kawitan ku amsan tasmiyah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu i'tikafa ma dumtu fi hadzal masjid sunnatillahi ta'ala. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para ibu, para bapak yang barangkali sadayana dihormat, mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kamu teresan dina subuh anu ieu urang sasarangan mengkaji
mendalami tentang iman karena takdir, percaya karena takdir. Yaitu kalau betul karena rukun iman. Rukun iman teh sedikit. Sedikit. Ya benar. Hiji iman ka Allah, dua iman ka malaikat Allah, tilu iman karena kitab Allah, opat iman ka utusan Allah, lima iman karena poe kiamat nanti poe akhir, genep iman karena pamastiti Allah. Pamastiti Allah teh aya dua, khairihi wa syarrihi. Pamastiti Allah teh aya memang cocok sareng kahoyong hawa nafsu, aya nu teu cocok sareng hawa nafsu. Eta teh kedah diimani ku urang. Antawis nu cocok sareng nu teu cocok teh kedah diyakini diimani sadayana ge ta pamasti saha. Pamasti Allah. Sabab pamastiti Allah teh kedah diyakini ku urang memang berpasangan. Sarageurang jeung peuting eta teh pan berpasangan sareng berlawanan punya. Di mana aya beurang leungit naon? Leungit peuting berlawanan. Moal ngahiji beurang jeung peuting. Datang peuting leungit beurang. Tah pamastiti Allah teh ibarat saang sareng poe beurang jeung silih berganti duana. Berarti pamasti nu keuna ka urang oge kitu. Antara amis jeung pait, antara seuri jeung ceuri, antara untung jeung rugi, antara susah jeung bunga, cager jeung gering, dipuji jeung dipoyok, eta teh pasti bakal keuna duana bergantian. Pamastiti Allah teh eta bergantian. Dados karaos urang. Osok urang menak seuri. Sanes waktos osok ceuri. Tuh kaalaman kan badan. Osok menak rugi. Menak untung osok. Ujug-ujug gurunya geus sembako. Eta teh kan memang karaos sareng dibuktoskeun urang. Memang kitu nyata na urang. Ta eta teh ku urang kedah diimbangi diyakini ku keimanan. Oh sadayana jelas pamastiti Allah teh berpasangan dua anu bertolak belakang pasti dua nana kedah kaalaman. Cara berang jeung peuting kaalaman dua nananya. Tiasa dipilihan kurang Gusti da abi mah seueur artos abi mah teu kudu ngoreh teu kudu usaha abi mah rek sare we hayang peuting terus Gusti. Nggak boleh. Biasa gitu ente. Gusti da abi mah jalmi teu gaduh, abi mah jalmi alit Gusti. Sareng moge logor abi mah Gusti. Bu, ciri jalmi alit cenah sareng moge logor. Memang aya sarung anu saret teh gitu. Aya Bu. Sarung bantal, sarung tangan. Teh sareng. Gusti da abi mah jalmi teu gaduh, upami henteu naon teh tengoreh da abi mah moal gaduh atuh moal ngebul dapur teh. Berarti abi mah kedah ngoreh. Abi mah hoyong beurang terus Gusti. Biasa mah. Moal tiasa. Dua nana pasti kedah dilalui kurang. Dua nana pasti kedah harandapan kurang. Sabab ieu pamasiti Allah ngarupikeun ujian kanggo urang sadaya. Apakah urang lulus eta nepi henteu? Jadi dua kepastian, dua pamasti Allah, takdir Allah nu dua ieu teh salarasna dua lagi ngarupikeun ujian kanggo urang sejauh mana urang pandai menyikapi pamasti ti Allah ieu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Makasih Bu.
Allah ngahaja ngadamel hirup jeung maut. Allah ciptakan hidup dan mati, tujuan utamanya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kita sejauh mana kita pandai menyikapi hidup dan mati, untung dan rugi, sakit dan sehat, dipuji dan dicela, agar kita bisa menjadi juara dalam kehidupan ini. Jadi sebenarnya kehidupan yang kita jalani yang tidak lepas dari ujian itu adalah semuanya merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa taala, agar kita menjadi orang yang bernilai, bermartabat di hadapan Allah. Siapakah yang lebih baik amalnya? Jadi hidup, mati, untung, rugi, sedih, susah, semua ujian, semua ketentuan, kepastian dari Allah yang berpasangan tersebut, antara yang manis dan yang pahit. Tadi ada kalanya kita dipuji, ada kalanya kita dihina, ada kalanya kita sehat, ada kalanya kita sakit, ada kalanya kita untung, ada kalanya kita rugi. Semuanya itu merupakan ujian dari Allah untuk menguji kita, siapakah di antara kita yang mempunyai amal yang terbaik. Jadi semuanya ujian. Nah, sekarang kita akan menyimak bersama pokok-pokok iman kepada takdir itu apa saja. Kita akan mendalami pokok iman terhadap takdir, terhadap keputusan Allah. Isinya, kandungan pokoknya itu apa? Di sini ada 4 yang merupakan kandungan pokok kita harus memiliki keimanan, keyakinan kita terhadap keputusan Allah Subhanahu wa taala. Sebab mau diterima atau tidak, kita hidup di bumi Allah harus terkena, harus melalui segala sesuatu yang diputuskan oleh Allah. Leres tuh, badai ditampi atana pinte, ridho atana pinte, segala rupi keputusan Allah pasti berlaku. Leres tuh, coba yang mutual. Tadi sumping, enak teh sumping wami deh, sumping wami, teh kepastian sah, kepastian Allah. Sebentar lagi kita menginjak siang, datang pagi, datang caan, sumping caan. Eta teh keputusan Allah sanes. Mau diterima atau tidak, sadar atau tidak, mau ikhlas atau tidak, keputusan Allah tetap berlaku terhadap kita. Jadi yang lebih baik, yang lebih idealnya adalah kita harus ikhlas menerima apapun keputusan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita akan simak kaji bersama kandungan pokok dari iman kepada takdir itu, iman kepada qadar itu apa. Yang pertama harus kita tanamkan dalam hati kita, yajibu alaika an tu'mina anna wuqu'al asya tabqan li ilmillahil ajali biha. Ini pokok keimanan kita terhadap takdir. Wajib kita mengimani, wajib hati kita mempercayai, hati kita harus percaya, harus yakin terhadap apapun, susah, senang, untung, rugi, sakit, sehat, dipuji ataupun dihina, apapun yang menimpa kita, semuanya pasti sudah sesuai dengan ilmunya Allah dari zaman ajali. Ini harus diyakini dalam hati kita. Apapun yang menimpa kita harus diyakini dalam hati. Sakitnya kita, terhinanya kita, ataupun ruginya kita, atau yang manisnya, kita untung, kita sehat, kita merasa bahagia. Nah, semuanya apapun yang menimpa kita, baik pahit ataupun manis,
maka semua yang menimpa kita itu adalah sudah sesuai dengan ilmunya Allah. Tidak ada yang keluar dari pengetahuan siapa? Tidak ada yang keluar dari pengetahuan Allah. Jadi memang ini sudah keputusan dari Allah Subhanahu wa taala. Yakinkeun urang sagala rugi anu menimpa urang teh eta memang tos dikeresakeun ku Allah kedah keunang ka saha. Abomnya urang kudu gering. Eta teh geringna urang teh dikeresakeun ku saha? Dikeresakeun ku Allah. Ditampi we. Nah, lamun ku urang diyakini, disadari, diimani bahwa apapun yang menimpa kita merupakan keputusan dari Allah, maka setidaknya itu dapat meringankan beban kita. Jadi moal ngeleuweuh teuing, ngeleuweuh teh. Bu, ngeleuweuh moal aral teuing tidak akan menjadi beban dalam hati kita. Kalau memang kita sudah menyadari bahwa apapun yang menimpa kita itu memang sudah sesuai dengan ilmunya Allah. Allah itu maha pintar. Bu, Allah itu mempunyai sifat alimun, zat yang maha mengetahui, maha mengetahui. Ada siswa, ada maha siswa. Beda tidak? Usianya beda, kualitas pendidikannya beda, pengetahuannya juga beda. Kakara murangkali antara siswa dengan mahasiswa sudah beda, baik dalam sisi usia, terutama dalam sisi pendidikan, antara pendidikan dalam ilmu pengetahuan. Mahasiswa berarti beda dalam ilmunya, beda dalam pendidikannya, beda dalam usianya. Allah memiliki sifat maha mengetahui, berarti pengetahuan Allah di atas pengetahuan makhluk. Pintar mana profesor sareng Allah? Masa Allah kalah dengan profesor? Yang bikin profesor siapa? Insinyur. Pintar mana insinyur dengan Allah? Yang bikin insinyur siapa? Masa Allah kalah dengan insinyur? Kita aja dengan bala-bala buatan kita, bala-bala bisa ngalahin kita enggak? Mustahil yang dibuat bisa mengalahkan yang membuat. Mustahil makhluk yang diciptakan oleh Allah bisa menandingi, bisa mengimbangi kemahakuasaan Allah, kemaha pengetahuan Allah. Tidak mungkin. Dalam surah Al-Hadid Allah menjelaskan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha. Tidaklah menimpa satu musibah pun tidaklah menimpa di bumi ataupun menimpa diri kita. Suatu musibah yang terjadi baik di bumi ataupun yang menimpa diri kita, tidaklah menimpa musibah tersebut illa fi kitabim min qabli an nabraha, kecuali semuanya sudah tertulis di Lauhil Mahfuz sebelum Allah mewujudkannya. Jadi sadayana kena ka urang teh memang tos ditantoskeun ti Lauhil Mahfuz nabi. Di zaman ajalina oge urang teh tos ditangtos. Urang bade pibang pibeng hareun, dimiskinkeun, urang salahna di ajaran Islam teh istilah miskin. Istilahnya cukup. Allah tidak menciptakan kemiskinan. Allah menciptakan kecukupan. Apapun yang menimpa kita, sakit, sehat, untung, rugi, senang, susah, dipuji ataupun dicela, semuanya sudah ditetapkan oleh Allah di Lauhil Mahfuz sebelum terjadinya perkara tersebut. Jadi urang nyanto, urang namorak, urang ciseureu, sadayana
aya nu bade janten petani, aya nu bade janten pekerja pabrik, aya nu bade janten pejabat, aya nu bade janten naon ieu ya? Pedagang, iya mah pedagang. Nah, yakinkan itu sikap kita terhadap kepastian dari Allah, terhadap takdir dari Allah. Sikap yang harus kita miliki dalam hati kita, tanamkan bahwa kita harus mengimani, kita harus percaya bahwa apapun yang menimpa kita semuanya pasti sudah sesuai dengan ilmunya Allah. Tidak akan ada yang keluar dari pengetahuan Allah. Pengetahuan Allah maha sempurna. Allah mustahil memberikan sesuatu keputusan yang jelek. Allah maha pintar, Allah maha lembut, Allah maha kuasa, Allah maha adil. Mustahil Allah memberikan suatu keputusan yang membuat makhluknya menjadi terdolimi. Mustahil. Semua yang diputuskan oleh Allah terhadap kita pasti itu adalah yang terbaik untuk kita. Terus sing yakin, tancapkan dalam hati bahwa apapun yang terjadi yang menimpa kita itulah yang terbaik bagi kita. Sikap yang kedua dalam hal kita menyikapi takdir, kepastian dari Allah, yajibu alaika an tu'mina anna Allah ta'ala khalaqa af'alal ibadi kullaha min khairin wa syarrin wa imanin wa kufrin. Wajib dalam hati kita tanamkan keyakinan, kepercayaan bahwa Allah menciptakan segala sesuatu dari pekerjaan hambanya. Segala sesuatu pekerjaan hambanya itu diciptakan oleh Allah. Bu, aya tukang ngahua. Tapi ngahua oke damelan saha. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kalian dan Allah yang menciptakan pekerjaan kalian. Anu didamel ku urang oke teh damelan Allah hakikatna. Betak salarasna sagala rupi perkara ayeuna tiasa naon terjadi eta teh karena memang tos izin Allah. Ayeuna tiasa ngadamel motor eta ide tiasa ngadamel motor teh ti saha ilmuna. Ayeuna tiasa ngadamel pesawat ti saha ilmuna eta? Ti Allah teh. Ayeuna ngadamel alat perang, senjata nuklir eta ilmuna ti saha? Tiap segala rupi ilmu pengetahuan yang kita dapatkan, termasuk pekerjaan yang kita lakukan, aktivitas yang kita lakukan, itu tidak terlepas semuanya merupakan ciptaan dari Allah. Semuanya diciptakan dari Allah. Tidak ada yang keluar dari ciptaan Allah. Bu, Allah teh mung hiji sanes. Hiji pangeran teh karena memang Tuhan itu satu, yang menciptakan Al-Khaliq itu adalah satu, yaitu Allah. Maka karena Tuhan itu satu, pasti semuanya diciptakan oleh Tuhan yang satu. Tidak ada yang keluar dari penciptaan Tuhan. Gitu. Kita punya mesin pembuat damel kue, kumargi mesin kamu ngadamel kue namun hiji. Jadi setiap kue nu aya di bumi eta teh pasti eta teh citakan kue anu eta. Ada ada nu sok aya nu dicetak mangkuna. Ngadamel kue atau nepi loyang. Nah, kita membuat bolu pasti ada cetakannya, ada loyangnya. Gaduh loyang nanti hiji teh yoyo segi 4. Karena kita punya loyang satu, pasti setiap bolu yang ada di rumah kita itu hasil citakan dari loyang tersebut. Leresnya, sebab loyangnya memang hiji-hiji. Tuhan itu satu, pencipta bumi dan langit itu satu.
Karena Tuhan itu satu, setiap apapun yang ada di bumi, yang ada di langit itu pasti semuanya ciptaan dari Tuhan yang satu. Tidak ada yang keluar dari ciptaan Allah. Pasti sadar itu ciptaan Allah. Orang Amerika, orang Afrika, termasuk planet-planet di luar angkasa, atau mungkin makhluk yang ada di luar angkasa, itu semuanya tidak lepas dari ciptaan Allah, termasuk pekerjaan kita. Jadi yang kedua, poin yang kedua, kita menyikapi keputusan dari Allah agar kita mempunyai keimanan yang kokoh, yang kuat dalam mengimani keputusan dari Allah ini. Tanamkan dalam hati bahwa apapun pekerjaan hamba, yang baik ataupun yang buruk, termasuk di sini iman dan kufur, semuanya itu tidak terlepas dari ciptaan Allah, dari ciptaan Allah. Itu poin yang kedua. Selanjutnya poin yang ketiga, dalam hal mengimani takdir Allah ini, yajibu alaika an tu'mina anna ma qaddarahu Allah fi azalihi la budda min wuqu'ihi wa ma la yuqaddiruhu yastahilu wuqu'uhu. Nah, ini yang harus kita tambah, tanamkan dalam hati. Wajib bagi kita mengimani, meyakini bahwa apapun yang telah dipastikan oleh Allah pada zaman ajalinya itu pasti akan terjadi. Apapun yang telah dipastikan oleh Allah pada zaman ajalinya itu pasti yang akan terjadi. Dan apapun yang tidak dipastikan Allah pada zaman ajalinya itu mustahil terjadi. Ku Allah teh perang Rusia sareng Ukraina teh kedah terjadi di zaman ajalinya, sudah ditentukan bahwa perang Ukraina dan Rusia teh harus terjadi tahun 2022 bulan April. Karena memang itu sudah dipastikan pada zaman ajalinya, maka itu harus terjadi pada tahun 2022. Karena memang sudah tercatat pada zaman ajal. Jadi apapun yang terjadi sekarang itu berarti memang sudah dipastikan harus terjadi pada zaman ajal. Sebaliknya, apapun yang tidak dipastikan oleh Allah itu mustahil terjadi. Contoh, ayeuna teh nuju musim belum suruh deui BLT minyak goreng. Belanda atau saridang deui, terus saridang deui sudah gerah loh. Banyak orang yang sudah gerah ini menyikapi turunnya bantuan. Orang masuk kalai karena BLT. BLT singkatan BLT itu apa? Bantuan langsung tunai. Ari bantuan langsung tunai di manusia urang masuk diramekeun, diributkeun, dipermasalahkan. Kita lupa ada BLT yang harus kita perhatikan. BLT dari mana? BLT dari Allah. Bantuan langsung tunai di Allah. Itu jangan lupakan. Jangan dilupakan bantuan tunai dari Allah. Udah makalah kak hoyo we, bantuan langsung tunai di manusia, di makhluk. Ada bantuan langsung tunai di Allah, ku urang tara diintip-intip. Leres. Ya Allah. Urang teh sok kalah kak, bo. Ari manusia sareng Allah beunghar mana? Pamarentah jeung Allah beunghar mana? Anu langkung pantes mengharap teh kalau beunghar kana miskin. Berarti lamun urang hoyong langkung sugema mengharap teh kedah ka Allah nu beunghar, da pamarentah oge saleresna mah diri jianana bisa. Wow.
jadi akan lebih ideal lagi, akan lebih hebat lagi kita kalau kita lebih mengharap bantuan langsung dari Allah dibandingkan harus mengharap, mengemis, meminta-minta, mengharap bantuan dari manusia. Wah, tong naon bu, tong sieun. Nah ini, apapun yang tidak dipastikan Allah dari zaman ajalinya di Lauhil Mahfuz itu tidak mungkin harus terjadi, mustahil harus terjadi. Lamun memang di zaman ajalina urang ayeuna nuju musim bantuan minyak goreng moal meunang, ulasina meunang, moal bisa ayeuna lamun ayeuna kudu meunang bae. Dan memang di zaman ajalina urang dikersakeun dicatat ku Allah moal keng. Jadi wayahna eta teh moal lepas tina aturan Allah. Bu. Teh ieu keur disikapi urang. Tanamkan iman kepada qada ini, kepastian dari Allah. Tanamkan ini poin yang ketiga. Apapun yang telah dipastikan oleh Allah pada zaman ajali harus terjadi, itu yang harus terjadi. Lamun memang di zaman ajalina urang kedah kenging BLT, pasti bakal kenging BLT. Sawina lamun memang di zaman ajalina urang dikersakeun ku Allah, teu dikersakeun kenging BLT wayahna masih urang seseepan oge moal ge. Jadi ulah nganahakeun teuing ka naon? Nu sok ngaos teh kenging nganahakeun teuing ka pemerintah, teh kenging nganahakeun teuing ka saha? Ka pengurus. Oh, urang kadang teh upami sok ngaos mah ieu kalanongan punya terobati tidak? Terobati. Alhamdulillah ini ada kajian seperti ini untuk mengobati ini golongan orang sakit hati kelihatan. karena kelihatan di daerah mukanya ini banyak orang-orang yang kecewa, yang sakit hati. Ini ada obatnya, Bu. Kalau kita sakit, badan kita sakit, datang ke dokter, betul? Hati kita sakit bisa diobati oleh dokter? Tidak, harus datang ke mana? Ke pengajian seperti ini. Ini terapi bagi hati kita yang merasakan kekecewaan dalam kehidupan. Lanong kekecewaan. Mata simkuring itu sanes membatan ibu, membatan simkuring. Mana iya diajar orang sasarangan ngalenyepan kajian ilmu agama. Iya kalau mengobati sakit ataupun penyakit yang ada dalam hati kita. Aya untung nabunya. Nah, kajian sapertoskeun kieu teh mengobati penyakit hati kita yang seringkali upami teh dicanakan pangaosan mah beuki ngagegedur batur meunang BL teh urang teh henteu kaobatan ku pangajian teh beuki naon. Wah, beuki nyeng sering we. Nyeng sering hate ngagolak mastaka. Atuh da tongboro kitu, Bu. Tongboro ningali batur meunang yen urang teu kakara ningali batur ngajingjing resep Jogja kapanan. Ngetos ngaheap. Padahal batur oge eta teh ngajingjing resep Jogja teh wih meser humut eta teh. Modana hungkul. Abongnya tak itu ari taraka ieu ku pangaosan batur kakara ngajingjing resep Jogja oge menitos nyeng sering hate ngagolak mastaka. Padahal mah kadahna ditelusuri ku urang. Eta teh nyana resep Jogja teh di mana? Padahal mah lamun ditelusuri eta meser naon? Bakatul teh naon? Buut. Naon namina teh bahasa Indonesia teh? Dedah. Orang beli dedah dari itu penggilingan padi. Hanya pakai kreseknya, pakai plastik itunya, pakai plastik Jogja, dikira dah borong dari Jogja. Lumayan teh. Bu, wajib ini ditanamkan dalam hati kita. Oh, berarti
kalau memang ini poin yang ketiga seperti itu halnya, bahwa apapun yang dipastikan oleh Allah pada zaman ajali pasti terjadi, dan yang tidak dipastikan oleh Allah pada zaman ajali mustahil akan terjadi, tidak mungkin terjadi, maka ini menjadi satu penawar luka hati kita, menjadi pengobat hati kita. Oh, berarti lamun urang ayeuna teh kenging bantuan, teh kenging ngalepatkeun saha? Teh kenging ngalepatkeun PRT, teh kenging ngalepatkeun pengurus pemerintah teh. Nu tos yakin mah. Bu. Kapanan? Asa dibela ibu RT. Asa dibela cenah ibu RT. Bu. Ai simkuring mah dia mah ngadaras ya punya ngadaras. Sanes pokona simkuring ngadugikeun kajian agama we simkuring. Ibu RT biasa dibela. Bu, atas kamu jamin iman mah kapan jodoh, pati, bagja, cilaka, pan eta tos naon? Atos aya aturanana sanesna. Atos aya kulak naonana sanesepun. Tos aya kulak cangeumna, tos aya takaranana, tos aya ukuranana, semua dikaji dikasih oleh Allah sesuai dengan ukurannya masing-masing. Ini yang harus diyakini. Maka ada satu doa yang harus didawamkan dan harus kita sering ucapkan. Ini doa yang dibacakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali, beliau salah satu doanya membaca seperti ini. Allahumma shrif qalbi amma sarattahu anni. Allahumma shrif qalbi amma sarattahu anni. Ya Allah, palingkanlah hatiku dari apapun yang telah Engkau palingkan benda tersebut, perkara tersebut dariku. Jadi hati kita jangan sampai selalu mencrong atau fokus ningali kana milik anu memang eta milik teh lain milik urang. Tos pugis sanes milik urang, hayu we ku urang. Eta teh berat gitu teh. Tos pugu lain milik urang, kalau kahoyong sina jadi milik urang. Eta teh pan berat kan. Bu, ngalawan kepastian Allah berat loh. Sok ayeuna contoh. Sekarang harus datang siang, harus datang pagi. Ini keputusan Allah kan? Dilawan ke urang ulah sina datang siang. Mudah atau sulit? Sulit. Keputusan Allah harus terjadi. Sekarang harus siang, harus datang pagi. Kita lawan pagi itu, kita lawan siang itu. Berat. Jadi melawan keputusan Allah sesuatu yang berat. Termasuk tadi, lamun memang sanes milik urang, tuh urang kudu dipaksakan kudu jadi milik urang. Berat eta teh. Berat. Dan memang sadayana ge moal lepas tina kepastian dari Allah. Lamun urang teu kaagehan teh berarti eta teh keputusan Allah. Sanes lepat milik sanes. Sareng nu kedah diyakini ku urang moal pagentos leresnya. Moal pacorok naon saur sepuh? Pacorok kokot. Kepastian dari Allah tidak akan tertukar. Moal pagentos. Manya Allah lepat nintungkeun rezeki ka urang awesal rezeki ka urang. Ada petugas pos tanapi nama petugas paket kurir. Nah, kurir sudah jelas pada paket tersebut itu tertera nama kita. Paket tersebut ditujukan untuk kita. Tapi oleh kurir tersebut malah diberikan kepada tetangga kita. Itu termasuk kurirnya yang pintar atau bodoh? Bodoh.
tos jelas alamatnya untuk kita, tapi diberikan pada tetangga kita. Itu kurir yang bodoh. Masa Tuhan salah memberikan wesel rezeki terhadap kita? Sudah jelas alamatnya rezeki itu untuk kita, tapi diberikan kepada orang lain. Palai kaisaku galuh pangeran bodoh. Mana Allah bodoh. Apapun rezeki kita, keputusan dari Allah terhadap apapun yang dipastikan terhadap kita, semuanya tidak akan tertukar. Apapun yang kita terima itulah yang terbaik bagi kita menurut ilmunya siapa? Menurut ilmunya Allah. Menurut ilmunya Allah itulah yang terbaik untuk kita. Eta teh nu sae kamu urang. Tong nyanyah mana? Tong nyanyah mana? Ya pun anak mun diajak pun bojo. Tapi kalau kahoyong milih nyarira, padahal tos pamilih ke naon raksukan atau nabi hoyong besar mukana, yang mau besar mukana satacan Ramadan, hoyong besar mukana tos pugu dipamilihkeun hoyong nusai nasaureun mun bojo. Kalau kana teu ka hoyong nyarira. Padahal pun bojo pamilihkeun mukana teh pasti nu terbaik kamu kamu murangkali. Cik lamun tadi murangkali negeri hoyong nyalira, padahal dipamilihkeun kudu terang. Pamilihkeun ku pun bojo, hoyong masih kan terbaik, tapi murangkali negeri ka hoyong nyalira. Cik eta teh sae saurang Allah. Cara urang pinter mana urang jeung Allah? Pinter Allah. Lamun urang negeri maksa-maksa ka hoyong urang mendahului ilmunya Allah, berarti urang teh. Jadi derajat kita masih kekanak-kanakan. Saya kene budak kokoloteun atau lebih kolot budakeun. Saya kene budak koloteun. Nah, urang termasuk di hadapan Allah itu yang termasuk masih kekanak-kanakan urang itu, atau memang sudah termasuk orang yang dewasa? Malika budak. Tabu. Jadi kade sanes kesingna bungkul anu dewasa teh. Bukan hanya casingnya saja, akan tetapi yang harus dewasa itu ruhnya kita, kepribadian kita, itu yang harus dewasa. Bukan hanya casingnya saja. Kalau hanya sebatas casingnya saja yang dewasa, gampang tuh Bu. Gampil tuh asal peot, asal peot. Orang luar Islam juga banyak yang sudah tua renta kalau memang sebatas dewasa dari sisi casingnya saja. Jadi yang harus dewasa itu kepribadian, ruhnya, jiwa kita yang harus dewasa. Poin yang keempat selanjutnya dari iman kepada takdir itu. Jadi doanya menemui doanya Allahumma shrif qalbi amma saraftahu anni. Ya Allah, palingkan hatiku dari apapun yang telah Engkau palingkan hal tersebut dariku. Jadi naon wae anu dipalingkeun ku Allah teh dugi ka urang, hate urang ulah sina mencerong wae kan. Ulah sok mikiran wae milik anu teu katampi ku urang gitu. Lamun memang eta sanes milik urang, hate urang teh ulah sok hoyong kan itu. Berarti sanes milikna gitu. Leres berarti sanes milik. Pun bojo tadi kerasakeun musibah pelajaran. Pun anak meser naon? Meser mun mukena tadi name oge di peser di Singaparna kadi ternyata murah di jalan. Teu pernah. Teu pernah. Tak itu milih tebu terkadang sesuatu anu ku urang naon ditos dipegang dina tangan walaupun beberapa saat mudah bagi Allah untuk menghilangkan. Ari dugi ka bumi santasan dugi ka bumi dugi ka Cijogo, dugi ka Cijogo. Lirik. Nah, ada disimpan dina ieu gantungan payung motor gini.
panginten kageu jelek gitu teu ditalikeun. Janten begitu aya menak anu taringgul anu jig jelek janten kageu jelek lesot ngampul dan murag teu karaos. Da sandugi karorong. Ieu pelajaran berharga tauhid. Jangankan sesuatu benda yang sudah lama kita miliki, benda yang baru kita pegang sekalipun dan baru kita beli, mudah bagi Allah untuk menghilangkan. Darasna gampileun ka Allah, termasuk menggantikannya. Nah gentoskeunana gampil ka Allah. Tidak ada perbedaan antara menghilangkan dan mewujudkan bagi Allah. Allah tidak ada perbedaan. Entah sugan dia bu, ari ngayakun mahese, ari micalkeun mah babari. Urang sok kitu nya urang. Ari ngabangun bumi urang mah babari hese. Ese ngabangun, tapi ngaruntuhkeunana. Babari lebih mudah untuk mengatur. Tapi bagi Allah mewujudkan dan meniadakan sesuatu hal tidak ada perbedaan. Semuanya mudah, sama mudahnya bagi Allah. Jadi lamun memang Allah mudah menghilangkan sesuatu, maka Allah sama mudah untuk mewujudkan sesuatu. Gampileun ka Allah. Kayak perbedaan. Talamun urang gitu. Lamun eta benda contohnya tadi, benda eta kedah ical hayo we urang teh sok tergadang kitu nya hate teh punya. Benda teh kedah ical tapi hate mencorong wae kudu aya wae, berat eta teh. Laras teh cara tadi urang justru teu kabagean ulah menang urang teh. Kumargi dipasikeun ku Allah urang teh ulah menang, dipaksa hate kudu menang wae. Eta teh berat eta teh. Halo? Asa rada ieu mah asa rada ngabeubeuh imah punya. Bu. Ya teh asa rada ieu ngeluh ieu mah rada kapeupeung gitu. Oh gitu. Ya Allah. Jadi lamun urang memaksakan sesuatu hati urang nu berlawanan sareng kenyataan berat. Pugu barang eta kedah ical, pugu urang ulah nampi, kudu nampi. Barang nu ical kudu aya, berat eta teh Bu karaosna ku hati. Jadi nu sae mah ngarahampang kumaha? Nah, ngarahampang mah ikhlas menerima. Oh, abongnya kudu lagi keun sim aya deui bae gentos. Gampileun tapi kalau Allah mah teh aya susah antara mewujudkan, menggantikan sesuatu yang hilang sama mudahnya. Teu aya susah. Bu. Jadi deui punya. Poin nomor kaopat yajibu alaika ridho. Nah, ieu nu kaopat. Yajibu alaika ridho bima qaddarahullahu wa muqabalatuhu bima huwal matlub. Poin yang keempat dalam hal kita menyikapi iman terhadap keputusan Allah, wajib bagi kita ridho atas apapun yang dipastikan oleh Allah. Apapun yang dipastikan oleh Allah harus ridho apapun, yang manis, yang pahit, untung, rugi, sehat, sakit, susah, bahagia, dipuji ataupun dicela, apapun yang dipastikan oleh Allah wajib, yajibu alaika ridho, wajib kita memiliki ridho, harus memiliki sikap ridho terhadap apapun yang dipastikan oleh Allah. Kedah ridho. Apa sebabnya harus ridho? Karena memang apapun yang dipastikan oleh Allah itu pasti yang terbaik. Daya nu awon sadaya ge pasti anu sae. Aya kisah seorang raja. Tatkala rakyatna kenging kasusah selalu memberikan
motivasi sareng tasliyah, memberikan nyabar masihan pangbeberah pangbeberah ya. Memotivasi pasihan dan tasliyah sama raja tatkala rakyat namanya kasusah al khairu khairatullah. Kebaikan itu adalah salah satu yang memang pilihan Allah. Itu pasti kebaikan yang dipilih oleh Allah. Selalu memberikan motivasi pasihan panyabar ku raja. Satu saat si raja teh ternyata kena musibah, pananganana kada diamputasi. Kada diamputasi. Ya ditek-tek ku rakyat di pasian pangbeberah da kumargi raja nate memang tadi tukang beberah rakyatna, tukang masihan motivasi ka rakyatna. Ku rakyat di beberah ai ternyata eta rajana teu nampi di beberah rakyatna teh. Hari kebaikan itu kebaikan merupakan pilihan dari Allah. Pangna kada diamputasi oge eta teh berarti kebaikan dari Allah. Raja teu nampi jalmi anu naonana anu masihan pangbeberah, masihan tausiahna, masihan peringatanana dipenjara. Di waktos berburu eta raja teh ternyata ditewak ku orang penyembah, kelompok penyembah ruh anu kanibal sok nuang daging jalmi, ditewak termasuk raja ditewak. Ari ke orang kanibal ternyata diseleksi kelompok eta teh sok resep nuang manusia teh anu sempurna anu mulus. Ari ieu pas ditewak raja ternyata raja tanganana pananganana potong tos kenging diamputasi teh ternyata dilepaskeun tah naon mah raja. Oh ternyata ada hikmahnya paingan. Pangna kapungkur pananganana kada diamputasi ternyata eta jalan kang Allah anjeunna ngarah teh janten santapan orang kanibal diselamatkan. Tak itu rahasia Allah, rahasia dari Allah. Jadi apapun yang Allah timpakan kepastian dari Allah terhadap kita pasti itu semuanya merupakan kebaikan dari Allah. Semuanya tidak ada yang jelek, tidak ada yang jelek keputusan dari Allah. Wa muqabalatuhu bima huwal matlub, dan kita wajib menyikapinya dengan apa yang menjadi tuntutan. Kedah diimbangi ku tuntutan anak. Kedah diimbangi. Mana kepastian dari Allah? Hiji nikmat, dua bala, tilu taat, opat maksiat. Pasti ieu teh moal lepas. Yang menimpa kita ini tidak akan lepas dari empat. Hiji nikmat, pasti kita satu saat mendapatkan nikmat. Dua bala, kalau tidak dapat nikmat pasti yang kena terhadap kita bala. Leres deh. Katilu taat, kita pasti melaksanakan taat. Leres deh. Sapertos ayeuna urang nuju taat. Lamun teu taat pasti maksiat. Nah keputusan Allah itu pasti tidak terlepas dari empat, dan kita wajib mengimbanginya sesuai dengan apa yang dikehendaki Allah. Kalau dikasih nikmat berarti mengimbanginya dengan syukur. Kalau diberi balai musibah mengimbanginya dengan sabar. Kalau taat, kalau kita melaksanakan taat seperti sekarang ini, dzikrul minnah, harus mengingat-ingat anugerah karunia dari Allah. Ini anugerah Allah. Urang biasa taat ini anugerah Allah. Tidak semua orang diberi anugerah seperti ini. Ini anugerah Allah. Dan kalau kita terjerumus ke dalam maksiat, nah harus diimbangi dengan taubat. Itu yang harus dilaksanakan oleh kita. Tapi ada kalanya kita melaksanakan taat, casingnya taat, tapi di dalamnya justru maksiat. Ayat itu
Urang angkat ngawas, nya casingna mah ngawas, casingna badana di pengajian. Tapi ternyata begitu datang di pengajian, kalau kamu ngobrolkeun mitoha. Lah, teh gitu. Kalau kamu ngobrolkeun bansos, Pak RT macam ini yang balik ke batur beli kasih, dari kabit dulu. Nah, ya teh Bu, ari casingna to'an, ari naonana, ari lebatna ternyata maksiat. Hati-hati. Ada kalanya seperti buah. Ari casingna saya lemes cara buah kadongdong. Ari lebatna geuningan. Kalau karemet, kalau hasil, hati-hati. Ada kalanya ketaatan kita itu hanya kamuflase, topeng, hati-hati. Nah ini berapa poin? 4 poin dalam kita menyikapi kepastian dari Allah ataupun takdir dari Allah. 1, kita harus mengimani, mempercayai bahwa apapun yang menimpa kita semuanya sudah sesuai dengan ilmunya Allah dari zaman ajalinya. Nomor 2, wajib kita mengimani bahwa semua pekerjaan hambanya baik dan buruk, iman dan kufur itu tidak keluar dari ciptaan Allah. Yang 3, wajib kita mengimani bahwa apapun yang telah dipastikan oleh Allah pada zaman ajali itu pasti yang harus terjadi, dan apapun yang tidak dipastikan oleh Allah pada zaman ajali mustahil akan terjadi. Dan yang 4, wajib kita menanamkan rasa ridho di dalam hati terhadap apapun yang dipastikan oleh Allah, karena kepastian dari Allah itu pasti yang terbaik bagi kita. Tidak ada kepastian yang buruk yang menimpa kita, semuanya yang terbaik bagi kita. Mudah-mudahan dari awal sampai akhir kajian kita pada saat ini menjadi mutiara ilmu yang menjadi pelita dalam kehidupan kita dan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup dengan kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.